Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, sadaqallahul azim. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, syafa'ati yawmal qiyamati haqqun, faman lam yu'min biha lam takun min ahliha, wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu, pemindah acara anu sangat kujusim kuring dipihormat, mudah-mudahan mantena diberkahkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kapayunan para pinisepuh, para tuan-tuan guru, para alim ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, hormaten simkuring, guru-guru simkuring sadayana, mudah-mudahan para ulama, para kiai hiji sing ditambih-tambih berkah ilmuna, amin. Ditambih-tambih berkah milik rezekina, ditambih-tambih berkah ilmuna, ditambih-tambih istrina. Tehilap aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kades anu nuju kirang sehat, mudah-mudahan Pak Kades sing engal sehat, amin. Komandan kita Bapak Kapolsek juga hadir malam ini dari Pacitan, Jawa Timur. Alhamdulillah anjeunna peuting yeuh tiasa hadir. Mugi-mugi urang sadayana kengeng tarbiyah ti baginda Sayyiduna Muhammad. Para jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, anu gareulis, sawareh, aing lieur ieu teh, jamaah di tukang, di hareup sawah, blok, mudah, ieu sawah jadi saksi di hadapan Allah. Urang dia pernah ngayakeun mulut, ngagungkeun kelahiran Nabi kita Muhammad. Oke, tehilap ka pangersa mubalik nuti payun tadi, murid simkuring Kiai Bang Bara, alhamdulillah doakan mudah-mudahan ilmu nasing manfaatnya. Disebut Kiai Bang Bara teh lamun hitut sok ngahiung, beda jeung batur, matak dingaranan Kiai Bang Bara. Tim hajir marawis, tim hadroh yang luar biasa, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah penting ayeuna dina kaayaan angin yang begitu menggelebuk, urang sadayana tiasa hadir ye jamaah. Masya Allah, masya Allah, ye lain konser musik, lain konser dangdut, ini konser umat baginda Muhammad. Yang hadir malam ini pecinta-pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun dalam kondisi pandemi corona, tapi tidak mengurangi semangat kita untuk hadir mengagungkan kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan berkah muludan, corona buru-buru hancur, corona segera hilang dari bumi ini, amin. Sebab gara-gara si eta ruksak, tukang dagang muriang, tukang tani timul daki, mubalik gulung tikar, pre aing teh ceramah 50 panggung buar hatal, bahkan belum ngabagikeun bantuan, ngabantuan lurah datang ka nini-nini, mi aya bantuan ya ti saha ajengan corona, nini-nini ngadua mudah-mudahan cap corona sing cageur jeung goblok aing paingan teu beak-beak corona. Alhamdulillah wasilah Abah Haji Endang simkuring tiasa hadir ka kampung warung ke kampung non serinya pasir seri warung seri talah pasir seri anu sok kuduna malam ayeuna kuring kuduna ka Garut ngan ku sabab eueuh nu ngondang
Jakadieu alhamdulillah geuning di dieu namahan dulur seueur baraya loba guru. Abdi merasa bangga ibu, sabab naon? Abdi ge asli urang kidul. Abdi lahir di Rancalutung, Cikanteh, Cimas, Ciwaru. Ayeuna linggih di Parungkuda, ya rada kota seutik lah. Alhamdulillah. Makana begitu ceramah ka Surade, ka Waluran, ka Ujung Genteng, teu merasa ceramah di mana-mana, asa di kampung Nyalira. Sabab abdi bangga lahir di Jampang, saya bangga jadi orang Jampang walaupun baheula diledek pedah urang Jampang. Ayeuna mah teu bisa, urang Jampang mararaju, hebat ayeuna mah. Buktina we, urang kota teu mampu nyentabling Akbar, tapi urang dieu panggung yang luar biasa, sound systemna hebat. Tepuk tangan untuk para panitia kita malam ini. Sallu ala Muhammad. Maka kita awali pertemuan yang mulia yang berkah ini dengan sama-sama mengumandangkan salawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tolong dibantu musyrik. Hadroh siap. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji, athata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Semua ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji, athata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Insyaallah jalma nu rajin maca shalawat pangabutuhna dicumponan ku Gusti Allah. Nu boga hutang sing lunas hutangna. Nu boga masalah sing beres masalahna. Amin. Ngan ngaran hirup di alam dunia maka kabeh oge pasti boga masalah. Teu paduli teuing kiai sarua abdi ge loba masalahna. Makana penting ayeuna istri ngiring, murangkalih ngiring, sepuh ngiring, pun adi ngiring, supaya nyahuun capek neangan duit. Di jalan tadi ngeluh ayah capek, heh gitu neng. Makanya kudu syukur ku salaki dibere sapoe 100 ribu alhamdulillah, dibere sapoe 10 ribu alhamdulillah, sapoe dibere 5 ribu ge masih keneh alhamdulillah. Cek paribasana segini juga udah uyuhan. Nu penting urang mah 4 sehat 5 5 seubeuh. Beteng nyenol pamajikan reuneuh sukses lah pokona mah. Gara-gara corona loba nu reuneuh bah. Da loba di imah urang. Oh gawe nyeunan budak we hayo. Alhamdulillah. Kumaha atuh daramang sadayana ya. Masya Allah, ya nu hadir Gusti Bingkom, Biacah, Bimimin, Bititin, Biiroh, Mang Adang, Mang Abas, Mang Kos. Mugi-mugi sadayana sing dijadikan ahli syurga, amin. Sing ngariung deui dina syurgana Allah jaga. Hayang asup syurga sami tingkatkeun ibadah ka Gusti bisi kaburu maot. Da di dunia mah eueuh nu abadi. Orang kaya mati orang miskin, raja-raja rakyat biasa, Bapak RT Bapak RW mati, Pak Lurah mati, Kapolsek mati, Kiai mati. Kasinggung aing euy. Pupus khusus kanggo ajengan Kiai pupus.
Engkau lamun ngadenge kabar abdi geus maot geus pupus, pangmacakeun Fatihah sabalik supaya abdi maot husnul khatimah. Ulayeuna amin amin. Engke hayang kana hirup loba kana urusan utang loba kana. Daya nu gagah di dunia mah teu aya. Aya jelema gagah di alam dunia abah. Teu aya. Untuk tonga walang taga perkara di alam dunia sadayana atas izin Gusti. Paduli teuing preman jangkung gede, kumis baplang sagadulang tato pinuh dina awak belah dia cak-cak belah dia toke. Dina bujur upin ipin. Diporosotkeun aya tulisan gede. Betul betul betul. Geuning dibere asup angin mah ripuh abah umi. Mun kitu carana coba jawab yang jujur, siapa yang maha gagah? Siapa yang maha gagah? Siapa yang maha gagah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manusia hanya berencana, Allah yang berhak menentukan rencana itu. Makanan nu beunghar teu kudu som. Komo nu teu gableg. Nu geulis teu kudu som. Komo anu petot. Nu kasep teu kudu som. Komo anu geuneuk. Da sadayana ge pasti datang ti Allah bakal balik ka Gusti. Imah gedong dua lantai umi dicanak maot moal. Mobil mewah mengkilap nu can lunas milu dikubur moal. Pamajikan anu bohai geulis. Gede. Milu dikubur moal. Yang dulu pernah berjanji di bawah pohon cau. Sungguh aku tidak bisa hidup tanpamu. Waduk. Masing-masing mempertanggungjawabkan amal waktu hirup di alam. Kerjaman bobogohan mah masya Allah, subhanallah, begitu indah. Betul? Beuh, keur bobogohan mah yang hitut ke ditatahan. Abah. Malam minggu apel, sukuhan kulub enog. Nyemelekbek beuteung. Deke beureum beungeut nahan hitut. Ceuk kabogoh teh baheula, atuh silahkan duduk. Diuk, kabogohna teh ngik di sada. Minggu hareup teu balik-balik deui daerah. Nah, geus boga budak mah da geuning, umi geus boga anak diheujeun-heujeun apa ditahan-tahan. Dihajakeun. Ceuk salakina nyai dieu. Naon? Ka dieu. Asup kana sarung, asup. Asup kana sarung, dut nyaduk. Tah, suami biadab teh nu kitu. Nu sok muak pamajikan dina jero. Keur bobogohan mah baheula umi, masyaallah. Cuma kamu sayangku di dunia ini, cuma kamu cintaku di dunia ini. Asa teu asupnya. Nu kitu mah jang selawat cocok. Ari nempo nu kieu teh sok inget keur leutik, Pak, pan abdi mah leutik heula. Ah, sarua. Baheula mah kasep Raden, aduh Mang Santri I love you lah. Baheula mah nu sok main band kepret teh nini-nini. Baheula mah geuning opatan ngarariung. Shalawatan subhanallah. Ayeuna mah barudak santri. Mudah-mudahan santri-santri yang terdiri dalam Nahdiyin Santri NU mugi-mugi sing jadi ulama-ulama besar. Amin. Sing jadi penceramah-penceramah kondang. Amin. Sabab di dunia mah eueuh anu abadi kabeh oge semen sementara. Keur bobogohan mah bah inget keneh teu baheula ketemuan di galengan sawah di dinya teh. Ketemuan di galengan sawah awewena ti jalikeuh. Cek lalakina teh sayang hati-hati. Aku enggak rela kau jatuh di sawah. Harusnya kau jatuh di pangkuanku. Baheula. Sok geus boga anak umi kitu keneh teu. Boro. Cek urang cemas teh mah boro jang. Baru. Yeay. Teuing aya di dieu kitu teh ngaromongna di dieu.
di Ciemas mah di Lembur Abdi di Rancalutung di Babakan Jati deket Palangpang bah parah ngomongna di ditu mah. Abdi datang yo balik ke Lembur cek ibu-ibu teh tabu siapa rati ditu tadi jam 12 haaar baru bangga jadi orang Jampang alhamdulillah. So kesemoga anak Umi ini keonangan budak 7 bawa kabeh minantu tilu diajak budak tihela bapakna nuturkeun indungna jauh keneh di tukang make selop jangkung nincak jalan leueur koleang-koleang gubrak ditulungan dicarekan ditulungan dicarekan Malik salakina bari molotot tudele jalan teh cek aing leueur-leueur geuningan ulah ilu teh mudah-mudahan ya wasilah yang ngagungkan kelahiran Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nutara salat sing daek salat nutara ngaji sing daek ngaji anu ngewa anu ijin ka kiai sing bager sing nyaah ka kiai sabab lamun eueuh ilmu-ilmuna para kiai rek kumaha urang ibadah leres gitu nyaah ka kiai nyaah naon goblok cing atuh keur corona membantu kiai teh butuh ku kiai butuh tengah penting anu edan kasurupan saha diteang kiai tengah penting anu reuneuh ngajuru ti bijil-bijil saha diteang paraji goblok paraji paraji geus teu sanggup kakarak neang bidan bener saling membutuhkan kiai butuh ku jamaah, jamaah butuh saling membutuhkan. Bagaimanapun hebat seorang penceramah, Kiai Bang Bara, Kiai Roma Muda, tapi jamaah eueuh. Aing sorangan di dieu kekeleuwihan. Cek ngaliwat teh haji cager. Saya butuh Anda. Jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea sabab hirup moal. Coba jawab sing tarik ibu butuh teku tatangga tengah peting imah kahuruan saha nu nyamperkeun tengah peting ibu digotong ke rumah sakit saha nu nganter malam Jumat ibu di kamar saha nu asup anu ngomong tatangga bapakna salaki butuh ku pamajikan pamajikan butuh ku salaki mudah-mudahan anak urang sing saroleh nuker sakola sing hasil ilmu manfaat nuker masantren sing jadi ulama sabab eueuh deui harapan urang nu terakhir ninggalkeun alam dunia kecuali ngagaduhan murang kali anu saleh anu bakal ngaduakeun kanu jadi indung bapa anu ngocor ke alam kubur tilu dina hiji sodakoh jariah dua gaduh ilmu manfaat serta di alap manfaat tilu gaduh putra soleh ngaduakeun tawaleh tok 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 krr bah sepaneng ya ay rup berai lembut asa ulang tahun bah aduh ya. Hebat di orang dia subhanallah ya panggung naga bau nyewa ya. Hebat lah tilu perkara nungocor ke alam hiji sodakoh mudah-mudahan sodakoh Umi abah sadayana para panitia sing dibalas ku Gusti Allah dengan balasan yang berlipat-lipat ganda dua gaduh ilmu anu manfaat tilu doa anak anu soleh bayangkan Umi urang boga anak tilu abah gaduh anak tilu kabeh bisa ngaji Quran seneng teu bahagia teu kabeuli hate teu kabeuli nu panggedena jadi kapolsek nu kadua jadi bidan nu katilu jadi san kabeh bisa ngaji ibu keur sakarat abah keur sakarat ceuk abah teh
datang anak tiluan anak eta nu bari sagaji datang nu panggedena anu jadi kapolsek cek nu panggedena saudara-saudara ayeuna mah urang keur sakarat hayo urang ngaji bareng-bareng nu teu ngaji dibedil hiji-hiji punten komandan aduh 86 ngaji kabeh bismillahirrahmanirrahim ayo bareng-bareng yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mus tanzil al-azizir rahim litunzir qawman ma unzir abauhum sadaqallahul cek nu kapolsek datang deui anu bidan bah aya nu gaduh urang kali bidan. Wah, bidan mah gegeran. Begitu ningali indungna sakarat menggoak, Pak. Ngejerit, "Ma, hampura Nyai loba dosa ka Ma. Rumah sa abdi tara balik, rumah sa abdi tara ngiriman. Kembae Ma tong mikiran sawah, tong mikiran mobil, tong mikiran imah, kembae jang Nyai." Indungna hudang deui. Cik indungna teu jadi aing paehna oge. Datang nu jadi san yuh calon-calon kiai amin cek santri lamun aya nu sakarat ulah dijauh kecuali corona nu cager nu normal geringna gering apal gitu lain corona keur sakarat deketan celi belah katuhu bacakeun tahlil bacakeun zikir tungtun supaya jauh tina godaan iblis laknatullah. Cek santri karena celi indungna mak tuturkan abdi mak tuturkan abdi mak tuturkan cek indungna kemana kehat tuturkan tahlil maksudnya mak la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aya deui pangbagja-bagjana di alam dunia di mana urang maot ninggalkeun anak anu soleh. Dina katerangan lamun urang hayang boga budak lalaki naik ti kenca turun ka tuhu. Lamun hayang awewe naik ka tuhu turun. Lamun hayang lalaki jeung awewe usahakeun tong turun-turun. Ngegaclek weh ka subuh mah. Subhanallah ya umi, ibu-ibu bangun bararungahnya bisa hadir malam ayeuna. Cuaca halodo, ibu bungah teu tiasa hadir. Bahagia teu? Abah bahagia teu, Bah? Kamari pan teu meunangnya, muludan dilarang da corona, hajatan dibubar-bubarkeun. Ayeuna alhamdulillah tiasa tabligh akbar, bungah amar watasuta, bungah kagiri. Bungah sadayana bungah. Bila engkau bahagia, aku pun bahagia. Bila kau merana, aku pun merana. Oh jamaah, semua. Oh jamaah, oh jamaah. Op. Aduh luar biasa ya hebatnya subhanallah. Santri mana Kasep? Lan? Oh jauh Bandung mah. Surade. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu hadirin, kunaon Kangjeng Nabi kudu diperingati. Loba zaman ayeuna ngabidah-bidahkeun muludan. Ngabidah-bidahkeun rajaban. Ngabidah-bidahkeun tahlilan, manaqiban, shalawatan.
Loba nu ngomong kiai muludan eueuh ti dituna, rajaban eueuh ti dituna, tahlilan manaqiban shalawatan eueuh ti dituna, ceuk manehna. Lamun aya di dieu nu ngomong model kitu, muludan eueuh ti dituna, rajaban eueuh, shalawatan eueuh, balikeun ku abah ku ibu, sia iraha ti ditu. Iraha rek ka ditu deui. Usum naon di ditu? Urang ngagungkeun kelahiran Kangjeng Nabi sabab urang hoyong kengeng syafaat ti Baginda Muhammad. Makana wajib hukumna umat Islam kudu apal kana riwayat Kangjeng Nabi, apal ka ramana, apal ka ibuna, apal ka istrina, apal ka putra-putrina Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Tadi sapalih tos carioskeun ku pangersa Kiai Bang Bara geuning. Abdi bade nanya ka jamaah, Ibu, ari istri Kangjeng Nabi anu pangpayuna saha namina? Kulan Siti Khadijah binti Umi bener Khuwailid. Waktos nikah Kangjeng Rasul sabaraha yuswana, Ibu? 20 25. Ieu calon ngahalangan teu kadoleh. Siti Khadijah 40, tapi najan Siti Khadijah yuswana 40 tahun, kagelisan Siti Khadijah bagaikan wanita umur 17 tahun. Aya di kampung Pasir Ceuri awewe model kitu. Aya. Wah, Allah. Di urang mah 30 tahun geus rusak. Akibat kurang modal. Pak. Anjir. Ngejedog wae teh. Goreng alus pamajikan saha nu kasebut? Saha? Salakina eta istrina sahanya masyaallah gulis. Gede. Oh eta mah istrina kiai. Pantes ngadahar we berkat mudan. Eta jadi pamajikan saha meni kuru. Oh pan eta mah pamajikan RT eta mah. Punten Bu RT punten. Contoh ieu mah. Perlu Bapak tahu cantik itu perlu modal, Pak. Betul? Setuju? Oh, tenang. Mun pamajikan hayang gelis modal make up 10.000 jeung 1.000.000 sami teh Ibu? Tuh denge beda anu 1.000.000 mah wow galawing, anu 10.000 hinyai ngebul dicium teh. Tapi kecantikan sejati bukan di wajah, tapi percuma banget tak gelis mencerang hurung ruhai, tapi waninya ngangang eta sungut kanu jadi salaki, wanin nunyuk banget salaki, wanin nempas ka salaki, wanin nyentak ka salaki, seluruh amal ibadahna ditolak ku Gusti Allah. Pilih pak pilih. Mending boga pamajikan gelis tapi bodegong. Mending boga pamajikan geuneuk tapi soleha. Bisaan ngomongna teh. Kembae gelis oge asal soleha cenah. Nya teh hese nu kitu teh. Mun aya di dieu bejaan nya, Adek. Jadi ku Allah dibedakeun antara istri jeung pamegat, istri sareng pamegat sami teu Umi? Beda kulitna, beda bajuna, sorana, lempangna. Lain tiap ngamusyrik parumpa lampu teh. Awewe jeung lalaki bed lempangna beda, bajuna kiihna. Apa bisa awewe kiih bari nangtung? Kalaupun dipaksakan akan awer-aweran. Beda jeung lalaki mah bebas sultan.
lalaki mah di pipirin panggung ke jadi luak liek luak liek. Wah aman cenah ya, tololkeun huluna memeh ngisang tadi sindrekeul lalaki mah badur seteh. Jang lalaki pak cukup cai sakieu kanggo bebersih cukup teh. Bahkan dina kitab Fathul Qarib dijelaskan eueuh cai aya ge daun baseuh urut ib bun urut huj boleh dipakai bersuci asal jangan daun pulus. Menang lalaki baku daun bisa sok awewe mahi cai sakieu sakumaha setoran cenah bah. Margi istri mah berdasarkan penelitian aroma muda istri mah ngisangna sanes disintrok tapi dicabok cek ibu-ibu wah maknya lain maknya abdi kan muka pemajikan awewe lamun balik ceramah sok minta diantar ayah antar dong ya sayang antar ke orang kacai ente milu asuh bah ente dengekeun di luar. Oh gitu karunya amat eta muni kenceng atuh da gaplo eta mun sakali kih 10 kali nyabok sapoe sapeuting 5 kali kih 5 dikali 10 sama dengan pantes bareh nya kembae nu penting mah bersih geblek berkah sama cina berkah di mana berkah mah nah kudu bersih sabab diparentah ku Gusti innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah mencintai orang yang bertobat dan yang suci bersih. Sebelum pemerintah menyampaikan mari menjaga kebersihan, mari menjaga kebersihan, umat Islam sudah terbiasa menjaga kebersihan. Betul. Memeh salat teh apan wudu heula, praktek wudu teh ngumah panangan, ngumah irung, ngumah ceuli, kabeh bahkan mandi heula, maka alhamdulillah oge insyaallah bagi umat Islam yang di hatinya masih ada kalimat Allahu Akbar maka itu corona tidak akan berani masuk ke dalam jasad umat muslim yang di hatinya tertanam la ilaha Muhammadur Rasulullah. Terus diajarkan ya gara-gara corona apa lo bahasa aneh lo bahasa anyar social distancing depan bahulama tuh wawuh naon tencing-tencing jaga jarak. Padahal eta bahasa teh geus dicontohan ku mobil truk tiba heula ge. Dina bujurna sok baca geuning. Awas jaga. Tuh cek mobil truk. Loba bahasa aneh. Budak-budak di lemur palinter baroga Facebook ayeuna mah. Anak ustad ge bogaeun. Anak ustad ngomong ka bapana, "Pak, hayang diri bonding." Cek ustad, "Naon nyai diri bonding teh aneh-aneh wae sia mah." Ih bapak mah teu gaul diri bonding teh diluruskan cek ustad oh diluruskan ngarti ari kitu mah begitu rek sholat maghrib pan jamaah acak-acakan cek ustad satu acan sholat maghrib punten ka sadayana supados jajaranana diri bonding heula sadayana maksudna mah diluruskan gitu. Ya Allah ya Rabbana mudah-mudahan sekali deui corona buru-buru leungit karasa ku ibu ayeuna hese ngajarkeun anak hese na ngadidik anak bener gitu baheula urang sok loba nyalahkeun ka guru di sakola guru napan tara asup sok nyalahkeun ka ustad ustad napan ulin wae eueuh wae di imah jadi budak teu ngaji karasa ayeuna hese na ngadidik anak gara-gara corona PR lobana online dina HP bener gitu PR teh di dieu indungna jadi palinter sakola deui ayeuna nu ngerjakeun PR da lain budak indungna karasa ku abdi kamari umi abdi keur loba semah datang budak mamawa buku ayah ayah bantuin dong naon sia teh ini suruh bikin kamar monyet
Yang kamar monyet kumaha aing teu ngarti. Cobaan ku urang tegening hese cik urang teh. Ai budakna eueuh ulin. Ih saha nu sakola saha nu ngerjakeun PR. Tah ku sabab kitu hayu urang tingkatkeun didik anak-anak urang supaya wauh jeung Gusti Allah, supaya wauheun ka Kangjeng Nabi besar Muhammad. Emut keneh kapungkur daerah Pajampangan di daerah Ciemas, Rancalutung, Babakan Jati, Cikante, Palangpang, baheula abdi orok di dinya Pak. Tengah peuting ku indung lamun disarekeun teh nu dibaca selawat, bari diapok-apok bujur teh, bobo bageur bobo, bobo diusapan bujur urang, bari dibacakeun sifat 20. Allah wujud kidam baqa mukhalafatun lil hawadisi qiyamuhu binab wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakaliman. Ku indung dibacakeun eta bari diusapan bujur urangnya tibra sare oge umi. Ayeuna mah lain kitu nyarekeun budak teh lolobana mah dicarekan budakna disentakan. Sia weh kieu hudang molor naonan. Sare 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 sieun ajurig ajurig sieun ajurig. Budak diwikeun ka jurig. Paingan urang sieun kunu ngaranana lameureun keur orokna lain diwauhkeun ka Allah tapi ka jurig. Makana indung tong gagabah ngaluarkeun bahasa kanu jadi anak. Bahasa indung jadi doa, letah indung jadi doa, ciduh indung jadi ibu inget kaneh teh cek ibu ke anak geuning. Dede ari pipis teh nyarios geura. Ai kieu teh ngomong si teh di mana we. Pipis nyarios, nyarios. Eta bahasa indung ni ka ayeuna teu daekeun poho. Di mana rekih pasti bebeja najan eueuh nu nanya. Sok rasakeun ku sararea. Duh hayang kieu cenah euy, tuh. Oh nu nanya eueuh naon. Didikan saha eta? Didikan in maka ajarkeun bahasa anu alus kanu jadi anak. Najan ceuk batur budak urang jiga termos ceuk urang mah Raden. Bener teu mi? Ciladen, cilaja, ba ceuk urang teh. Baheula mah indung urang imah mah sakeneh panggung can loba imah modern cara kieu. Eta na ge ku bilik naonna? Talupuhnya aya umi ngalaman talupuh ku bilik ngaji ku cempor masya Allah indung urang bari bari nimang urang ya sayyidi ya rasulullah ya man lahul jahu indallah innal musyid Lidambiya astaghfirullah. Cek indung teh bari ditempo banget urang bageur kasep bobo. Ayeuna mah sanes kitu isuk-isuk orok di manian beres manian balur ku balsem. Naon pareg orok teh? Heueuh eta. Beres si balur poekeun ka lohor. Atuh tutung matak lamun anu geuneuk leuleuh ting moekeun eta. Heeh, cek indungna teh bari ditempo ka indungna. Ya Allah, anak taha ieu. Katep-katep teuing. Nu bingung budak, Pak. Cek budak atuh aing anak saha? Puguh anak urang eta. Deur nanya bebeakan, anak taha ieu. Anak taha ieu. Cek budak atuh teuing teu nya anak sia meureunna. Pantes loba anak teu ngaku kanu jadi indung meureun keur orokna teu diaku ku kolotna. Tah di ayeuna kahareup ulah nyebut anak saha ganti ku maca selawat bari nimang budak ya rabbibil afan
balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Aya anu nuju hamil teu? Aya kusaha? Urang nanya kusaha ku bapakna. Bapakna di dieu nya atuh hamil mah ku anakna meureun. Umi ya cek ulama lamun hayang boga anak soleh di mana keur hamil bapakna kudu loba ngadoa. Abdi yakin sadayana pasti uninga doana. Rabbi habli minas solihin. Arapal sadayana? Kumaha carana kieu ye? Pamajikan sina nangkarak. Panangan kenca anu salakina simpen dina luhur bujal bujur cenah. Apa nangkarak hor? Leungeun katuhu simpen jekal tasbih. Nu kencana luhur bujal nu katuhu nyekel baca doa nu bieu cek ulama lobana 33 balik sabaraha umi 33 wangsulan robbi habli minas insyaallah soleh eta budak amin sok bisi keur hamil praktekeun mun teh saguru saelmu tong ganggu kade. Pernah ku abdi dipraktekeun bah balik ceramah di Pandeglang Banten nepi ka imah istri nuju hamil mama nangkarak cek pamajikan teh bade ayeuna ih reka dua nangkarak pamajikan kicep curiga mah aya manehna ge meureunna nu kenca teuneun na luhur bujal katuhun nyekal tasbih rabbi habli minas solihin ya Allah pasihan abdi anak anu soleh ya Allah solehkeun anak abdi ya Allah. Ku sabab tunuh balik ceramah sirah teu konek awak capek kunaon ieu leungeun kenca turun sorangan inung budak ngadat up. Naon ih naon eta mah lain bujal liwat teuing saeutik da beda rada genah nu eta mah beda matak disunahkeun geningan disunahkeun di mana datang malam Jumat. Sunah jang lalaki jeng awewe hiji nyeprit kumis ulah miara kumis ngaliwatan biwir sok ngawaris hese dahar. Dua sunah ngarapihkeun jangot kitu soteh lamun jangotna model kieu gomplok hideung wow digadilkeun berasa seminggu ngeus majangotna carang beureum tilu lamar didudut ku budak beak kabeh sunah ngarapihkeun bulu kelek sunah ngarapihkeun sayang careuh khusus jang awewe ceuk dina katerangan ulah dicukur didudut atuh lalaunan penuh perasaan. Alus orana peo cenah ngaranna ge pasunatan dipigawe menang pahala teu dipigawe moal disiksa beda jeung wajib cara sol salat mah hukumna siapa orang yang berani meninggalkan salat satu waktu di dunia Allah ganti 1000 tahun dalam neraka jahanam. Lamun umi buka salaki kebeneran salaki ibu lalaki sholat tara ngaji berjamaah muludan make calana gelo tong dipiara jual lagi gitu mah awah numali tuker tamah kita gak butuh suami pemalas betul
Kita butuh suami yang bertanggung jawab di dunia ila yaumil qiyamah. Suami yang hebat, bukan suami yang pandai menampar pemajikan, bukan suami yang pandai nalapung pemajikan. Suami yang gagah adalah suami yang mampu menghamparkan sajadah tengah malam, ngajak sholat ka pamajik. Jawab ku ibu sing jujur. Sapanjang rumah tangga jeung salakinu ayeuna, sabara kali dihudangkeun teu penting diajakan sholat tahajud? Tara, tapi hudang teu penting osok. Sholat apa kiih? Beres kiih terus ngisang heula gebleg. Jol sare buhanyir. Ngisang beres kiih mah ngis, tah geus ngisang mah kakarak. Make calana jol sare ih kana hees teh. Mudah-mudahan yuk orang diajar. Sadayana geus nuju diajar. Sholat teh teu gampang, demi Allah hese. Satu-satunya ibadah yang luar biasa adalah sholat. Awwalu ma yuhasabu, amal pertama anu dihisab di hadapan Allah adalah sholat. Anu lima sholat di lima waktu. Umi maca Quran ibadah sanes, sodakoh ibadah, ngaji Quran ibadah. Tapi najan ngaji Quran ibadah bisa diganggu, beda jeng sholat teu bisa diganggu. Contoh bapak nuju ngaos Quran, cek bapak teh, Bismillahirrahmanirrahim. Keur ngaji pamajikan ngagorowok, bapak di mana kutang mamah? Meunang ngajawab teu? Meunang ngajawab teu? Cek bapak teh, dina luhur kasura. Dina luhur kas teu matak ngajadikeun batal maca Qur'anna. Teruskeun sok. Tapi ketika sholat teu bisa diganggu model kitu. Bapak keur sholat, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Cek budak teh, bapak duit di mana? Teangan ku sia. Batal sholatna. Sabab sholat mah aya rukun jeung syarat. Hiji, kudu bersih tempatna, kudu bersih pakaianana, kudu bersih anggota badan. Matak jagalah keber, karena kebersihan bagian daripada iman. Ibu rek sholat, dina mukena aya cai kiih budak nunges dewasa, terus sholat, jadi teu sholatna mah pan terus sholat cai aing tadi gini. Ngan moal ditarima sabab mawa najis. Abah keur sholat der make calana batal teu? Batal gebleg. Keur sholat matak denge aing ngomong teh. Keur Allahu Akbar der make calana geus jelas eta mah bat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Aziz, ya Hakim, Gusti. Abdi ngadua di malam yang berbahagia ini, di malam keagungan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi dulur abdi kabeh, kolot budak lalaki awewe, nucan nasib jarah ka tanah suci, berkah ngagungkeun kelahiran Kangjeng Nabi, memeh maot sing aya nasib bisa zarah ka tanah suci. Amin ya Allah. Memeh maot sing bisa maca solawat di Madinah Al Munawwarah. Memeh maot sing bisa sholat di raudhah min riyadil jannah di payunan makom Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi. Sedih pak abdite sebenarnya mah tahun iya, biasana bulan Sopar berangkat umroh sareng pun paman Kiai Haji Asep Mubarok sareng para dai-dai muda Sukabumi tiap bulan Sopar sok berangkat umroh. Da bulan Sopar mah kan proyek eueuh, nu ngonang eueuh, nu maot eueuh deui. Apan lumayan ya, wah ceramah gak ayo maut maka bantu gitu. Apan ini pangabutuh mah teka rasa ku batur pemajikan kiai ge sarua weh. Duit beak, beas, duh Gusti kamana neangan duit. Innalillahi taah. Saminggu aing teu nyangu ya. Bulan Sopar sok berangkat. Mudah-mudahan 2021 tos tiasa dibuka deui kanggo ngalaksanakeun ibadah umroh sareng haji. Amin. Amin ya Allah, ya Allah, ya Rabbal
Jadi ingat kamari 2018 mawa jamaah aki-aki jeng nini-nini pak. Memang genah keneh mimpin jamaah ibu-ibu daripada aki-aki mah. Ibu-ibu mah disiplin, nurut. Aki-aki mah noyod. Ibu-ibu mah datang waktu dohor, ibu terus bade dohor mangga gerakan cai urang ka masjid, urang sakantenan tawaf, mangga acarai. Giliran bapak-bapak, bah gerakan cai wudu urang ka masjid. Udud lagi, udud. Ngopi heula ngopi. Aing jadi kabawakeun ngarokok tuntungna mah. Jadi kaburangan. Jeung aneh pan ka ditu mah di dieuna bager datang ka ditu sok kadang-kadang goreng adat. Tingku naon teu teh? Abdi keur di kamar keur nongkrong keur udud kieu we. Datang aki-aki ngamuk. Haji, naon bah? Cenah ieu hotel bintang 5, emang kunaon? Geuning di kamar abah wah kolos setan. Para gingising. Maknya cita bahwa wah kalau setan itu mungkin tempoe cina ku haji. Begitu ditempoe teka kamar, oh itu bisa make na. Biasa anu nagok nongeng merenan cemplung cina. Disada gening alus kos-kosidahan cemplung. Dibare anu diuk bingung maruk si abah termos. Ji mana cina wah kalau setan ege cina termos bah imalahin termos. Kadang ngopi ku cai didinya tuh cete deh. Ite kanggo nyaduk bah buka tuh bah. Tak abah diuk didinya sing wareg sok ayo. Oh mohon cina. Abdi ngadaguan di luar. Bah entos can. Buru berang lain buru-buru haji obehna kumaha aing lieur. Nangan gayung teka pangih. Oh heeh poho bah. Didinya dihanap pestol-pestolan. Tarik tuas nangke keluar, cai nyebrot, ngerti? Nya, haji, naon deui, ih cai nanyoret, cai panas murunan. Kurupa-rupa cete, jelema teh ya Allah ya Robana. Matak sono kaditu teh, roba kejadian pikasuriun. Allahumma salli wa sallim wa barik. Wabarik alihnya para jamaah sadayana muludan teh dinararaga ngabales jasa orang yang sudah berbuat jasa. Kangjeng Nabi teh gede jasa na ka urang. Urang mual wawuh ka Allah, mual bisa ngaji Quran, mual bisa sholat. Upami Allah teh nurunkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Matak Allah ngandika dina Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil tepati-pati kami ngutus ajen hai Muhammad kecuali pikeun jadi rahmat pikeun sakabeh alam alhamdulillahi rabbil matak sok ngajambah ti ayeuna ya Allah memeh maot hayang jarah heula ya Allah memeh maot hayang jarah ka Madinah hayang jarah ka Mekah ya Allah bawaku anakku minantu insyaallah. Memeh maut bisa maca sholawat hareupeun kuburan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umi ngeunah di ditu mah salat subuh ge 2 rakaat. Ngan lilana cara 4 rakaat. Bacaanana atuh da masyaallah. Cek Imam Dzud, Dzud. Naon saut-saut. Rapatkan barisan. Oh, jajar kieu. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bayangkan bah, komo nunggu seberangkat mah, pasti nunggu kabayang nunggu kaditu mah. Seharinya anak terus angkat kaditu di dia, kabayang. Kadangnya ada anak oge bah, matak buring kak bulu punuk, kadangnya nu adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Mekah. Ayo di nukiu bahaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Jakarta.
Ayo nu kieu ya. Allahu akbar, Allahu akbar. Parung kuda. Aing panu adana. Ayeuna nu kieu ya. Aya laisa. Pasir ceuri. Tuh kita. Matak ibu boga anak parawan tuh, Bu. Boga anak parawan tuh. Kawinkan ka santri. Kawinkan ka santri. Santri mah berkah sok sanajan buduk. Mantan buduk ya. Matak nikah ayeuna jarang make celana panjang, da damping we kieu teu make celana jero genah. Tiis. Soalnya lo fitnah cenah kiai mah sok layar, bener. Cenah kiai mah bukian, heeh bener. Tar make celana jero mohon leres. Teu percaya tempo ka dieu. Berkah. Mi boga minantu ka santri mah wah metoha galak adanan. Pamajikan cerewet adanan. Ngan lamun pamajikan cerewet tong dikuru tong dirukiah, Pak. Moal mati dirukiah ge. Rupiah geura cageur. Sabab rumah tangga teu cukup ku tu cinta, Mak. Mari kita lihat bagaimana rumah tangga Nabi kita Muhammad. Nomor kahiji. Kangjeng Rasulullah teu pernah nyebat ngaran kanu jadi istri. Makana istri-istrina teu pernah nyebat nami ka Kangjeng. Kumaha lamun nyebat Kangjeng Rasul ka istrina? Ya Humairah, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan. Istrina ge ngawaler, "La baik ya Rasulullah." Masya Allah, masya Allah. Aya teu di dieu nu sok wani nyebut ngaran ka salaki. Aya teu nu sok wani nyebut ngaran gogorowokan ka salaki nyebut ngaran aya. Ti mimiti penting ayeuna ganti ulah nyebut ngaran bisi diturutan ku budak sing sae kasalaki teh ieu mah di warung loba jelema Abas Abas cek wa Abas naon engkom ganeng atuhur cek budak teh weh aing jadi baskom nu sae Abah Akang Aa naon deui mi Bapak alus. Ayah. Ayah. Oh, kembali naon we, nu penting tong nyebut ngar. Ngaran bebeb alus teh. Tapi tempo heula situasi jeung kondisi di imah. Pantes teh nyebut papih mami lamun model kapolsek, lurah, kaanteur. Naik bim turuk bim. Papi mau kemana sayang? Papi mau ke kantor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Dan tukang kasawah mah teu asup. Isuk-isuk ngariung di dapur bari meuleum cau. Ari meuleum hiji kunaon asak jadi dua. Di ucing jadi meureun. Cik pamajikan teh papi hari ini mau kemana emang? Oh, insya Allah hari ini papi mau macul. Eta teh di luar tetekon teh. Cok, salakina itu mami udah rapih mau shopping ya? Enggak. Hari ini pan mami janjian sama teman-teman di grup WA. Mami mau ngalah tutut. Tuh ngalah tutut mah ini tetukur janjian-janjian segala. Temenang nyebut ngaran kanu jadi salak. Pamali. Sabab budak bakal nyontok kalakuanu jadi inung. Teng manuk teng anak merak. Kukuncungan uyah moal TS kaluhur kamana ulah sok silih salahkeun giliran budakna taradaek salat taradaek ngaji taradaek puasa cek inungna teh ujang meni persis kos bapa maneh kalakuan teh ningang budakna soleh daek ngaji daek salat daek adan cek inungna ya Allah meni kos mamah kapungkur maenya mamah adan jadi memang perlu kerjasama supaya ngejadikeun anak anu anu soleh berarti inung bapak nah heula kudu tah ieu ibu urang ka ibu-ibu heula ya ibu ku aa dibere nyaho nya
Lamun datang malam Jumaah atau malam Salasa atau malam Rebo atau malam Kemis atau malam ngal penting lah. Ngal penting lah. Coba payunin caroge teh ti ayeuna mah. Ti ayeuna mah urang robah. Ulah balacan bulucun. Ulah bujil jiga meri. Dangdan sing kulis. Itu tah. Cina glowing, ya. Pakai parfum nu seungit. Jika heureuy padahal serius itu ngomong teh. Awewe dangdan jang salaki ngageulis jang salaki niatna ngabungahkeun hate maka eta awewe leuwih utama daripada salat sunah 40 rakaat. Tah fadilahna mangga mending salat sunah mending dangdan. Nya mending dangdan atuh. Imari kaonangan masyaallah ini juga artis dangdut. Ari jeung salaki make daster kararoho. Bau kelek, bau jin, der make balsem. Cangcut kohok. Tulisan leutik Hello Kitty. Tuh salakina teh utah. Dangdan teh kanggo carok. Allahumma shalli wa sallim mubarik alaih. Geus geulis tong kapalang. Cokot pahala anu kadua naon dihampura dosa hiji awewe timimiti maghrib nepi ka datang waktu subuh lamun eta awewe nawarkeun bebogaan kanu jadi salaki. Etanya eta masalahna rupan era nya eta nawarkeun teh da ku kitu tema teu ditawarkeun ge sok naek sorangan maksudna kieu lamun ibu wani nawarkeun ti heula maka dosa ibu dihampura ku Gusti Allah nepi ka datang waktu subuh. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Kumaha tuh carana kieu? Samperkeun salaki ibu bari entos geulis bari suraseuri marahmai senyum semail teh ieu teh. Cek ibu teh ka bapa, bapana bade moal. Cek salakina, naon ibu? Manawi ieu nuju haneut bilih peryogi kitu. Cik salakina oh hayu atuh dihampura dosa ibu nepi ka datang waktu subuh. Ieu mah diajakan oge pan ngalawan geuningan. Mah, atuh mah, deah harudang. Aya da sok kitu. Ku teteh kurang piknik awal kitu teteh. Ajakan ulin ka ka kebon. Masyaallah. Yo malam Jumaah batur mah upacara, der perang Badar. Piring hiber, termos hiber, TV hiber, budak hiber. Awewe lamun geus ngadat, masya Allah, masya Allah. Eueuh ka Polsek, eueuh ka Polres, eueuh ka Polda, eueuh ka Polri, eleh ku awewe mah. Kelas mu balik kondang sekalipun, ku pamajikanna mah. Cicing sia tong init. Sabab awewe boga kelebihan mampu ngahirupkeun anu paeh, eta. Weh, terima kasih, I love you. Ba. Kudu ingat keur hayangna baheula. Kudu ingat keur ngudag-ngudagna baheula, masyaallah, baheula mapan geuning. Kalau kau jadi bunga, aku rela jadi potnya. Kalau kau jadi domba, aku rela jadi waduknya. Baheula mun ka ngalagu ning di galengan sawah di ditu tuh. Sungguh mati aku jadi penasaran, udah gitu, tuh kenahan. Sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memang dia yang paling manis di antara gadis yang nangis. Sebay, di tengah dukung kaing teh. Gitu mi, malam Jumaah coba majikan. Wayah natong sari di kamar, di dapur. Salah kena daik terdaik ke dapur ngobrol aja kompor gas. Malam ini
ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Kadengian ku pamajikana, cik pamajikana teh teu ngaruh. Da amok teh apa? Akhirna salakina ngoronang ti dapur ka tengah imah. Nyampurkeun pantok kamar pamajikan. Nyi. Nyi. Sare. Manya sare ngomong. Buka panto nyi tiris. Moal, akang mah galak. Ulah kitu nyi hampura, tadi mah akang kelepasan jurig. Sia jurigna. Hoga eta dibuka mah akang arek init. Njor. Bener, njor ka ditu. Dikitu-kitu teuing mah lalaki ge boga burih. Cek lalaki na ngeus aing init. Init yeuh, init. Init. Henteu tapi pamajikan reuwas. Cuk pamajikanna init. Atuh aing saha nu maraban. Nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan. Begitu ngadenge salak kerek indit, ieu pamajikanna luncat ti kamar mawa selendang. Dipegat salakina. Udah yang terjapati surat itu. Mirisa sumiri wan dewa, meri di mantiri mirida, meri kabeh jero jalana. Cik salakin Arisya cager. Jadi ternyata hirup saling membutuhkan makanan, makanan saling hargaan. Dan salaki butuh ku pamajikan, pamajikan butuh ku salaki. Aya nu sok galak ka istri di dieu anu wani nyabok kana beungeut aya. Wala tadribil wajah. Kalau marah kepada istri mun ngambek ka pamajikan teu kengeng neungeul pamen. Mun arek kana bujur bah. Hiji moal nyeri, nu kadua alus ngampul. Balik deui. Tapi lamun geus pasea teh sok sono Umi, bener teu? Beuh. Geus pasea sok jadi sono, nu kadua sok sono lamun teu damang lami. Mugrah-mudahan upami aya saderek anu teu damang, wasilah ieu Maulid Nabi sing diangkat panyawatna ku Allah Subhanahu wa taala. Tilu sok sono di mana ba'dal wiladah beres ngalahirkeun. Makana di parung kuda mah lamun anu lahiran teh ajengan sok meuli sarimih sadus. Panusina 40. Unggal penting dicokotan hiji-hiji weh. Ejang ciri maksudna mah. Begitu didiksakeun beak, oh ayeuna berarti. Padahal ku budak dicokot 10. Atuh teu jadi. Opat sok sono di mana tos liar jauh nyaba jauh. Aya teh salaki ibu anu damal di Bogor, di Jakarta aya. Balikna sebulan sekali aya. Mun uih sok sono tara. Masya Allah, burit-burit ngawea, mah hari ini ayah pulang. Asik. Nu pertama digebotan kasur. Engke sia peuting sia. Tah, lamun geus digebotan, auran ku uyah. Sok aya orai hideung. Sieuneun ku uyah mah. Datang salakina lumpang ti hareup ka dieu. Cenah leungit sabeulah. Nepi ka imah. Nyi, bapak balik. Daguan sakedeung. Gidi-gidi-gidi-gidi. Begitu burai dibuka, luncat salakina. Allahu la ilaha illah wa lahil qayyum la tahur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ar. Sabab teu dangdan. Matak sunnah awewe di menarek sare dang. Dangdan. Budang sare, mata burung, buk ngarerwi, kutang ngampleh. Nya pantas salaki si singlar. Cik pamajikanna ieu mah abdi aa ku naon si singlar oh sugante jurig teu digabruk sieun teu digabruk kangen wah gabruk bari peureum bismillahirrahmanirrahim begitu gabruk ngagoak lalakina
Naon sebab panitih nojos. Matakulah dibiasakan HS memake panitih. Pangku kusalakina dibawa ke kamar bebetkan karena kasur cicing. Ya. Tinihan kusalakina ngegoak pemajikan. Naon, ih orang teh tepangnya teh sabulan tapi awak jadi berat. Padahalin awak nu berat, rangsel can dibuka. Di jerote palu, tatah, ragaji, sensor, semen, batako, keramiknya pantas berat. Allahu Akbar. Orang ngaji diri walah. Mumpung Allah mereka kesempatan awak cager umur panjang, yuk orang ngaji diri para jamaah sadayana. Urang tapakuran ieu ciptaan Allah, nikmati Allah nu sakieu ageungna. Allah mere panca indra awak sempurna, nikmate. Nikmate. Coba tingali soca dua, cepil, irung. Ieu teu akur ngajawab teh. Hiji ngan liangna. Allah masihan soca jeung paningalina leres kitu. Allah masihan cepil jeung pangdanguna. Allah masihan letah jeung rasana. Allah masihan sampean jeung lengkahna, masihan leungeun jeung keupatna. Coba perhatikan ciptaan Allah. Ia soca kiri kanan genaheun nempo oge lempeng tuh. Bayangkeun lamun ieu panon disimpen di hareup hiji di tukang hiji. Lieur lamun mawa motor. Allah mere ceulik jeung pangdenge na nikmat ka bina-bina bisa ngaji, bisa ngadenge suara nu alus. Da capek ngomong jeung nu torek mah. Nu torek liwat, kemana bah? Biasa jang, bias beureum. Bias beureum. Mudah-mudahan Abah sing dahar meong, amin doakeun we. Capek ngomong jeung nu torek. Mata kurang mah alhamdulillah, soca ningali cepil ngadangu, nikmati Gusti. Jol keterangan sahur Sayyidina Umar bin Khattab, hasibu angpusakum qabla angtuha. Urang hisab diri urang ayeuna memeh jaga dihisab di payuneun Gusti. Yakin bakal dihisab sadayana? Yakin bakal dihisab di hadapan Allah? Yu urang ngahisab heula diri urang ayeuna. Gerak timang-timang ya amal. Nika umur sakieu, nika umur 50 tahun, nika umur 40 tahun, nika umur 60 tahun, hayu urang timang-timang para jamaah, loba amal goreng atau napi loba amal sae. Matak ke balik ti dieu, balik ngaji, balik mulud. Asup ka imah, siapkan kaca nu gede di kamar. Sok geura hisab diri di kamar. Jepret kunci panto kamar. Asup ka jero sanghareupan kaca, buka pakaian kabeh. Polototan eta makhluk nu aya dina jero kaca heu urang teh. Dicarekan ku kiai sok nyeri hate, diomongan ku polisi sok amek, dibejaan ku RT sok neuteuli, diomongan ku tatangga sok dendam. Coba carekan ku diri urang sorangan, ceuk urang teh hey ito. Mun ngaranana ito. Sing eling atuh su. Ayeuna umur geus 70 tahun incung geus genep. Maknya masih kena wani memakai legging ke warung. Lamun umur 30 tahun, 35 pakai legging, resep nempona oge. Wow. 70 tahun pakai legging, bayangkan legging warna pink, eh melek projen di tukangna. Lempang ke warung jika tai garing. Selain waktu. Abdi sok itu Abah Haji, Pak Guru abdi sok itu. Di panggung-panggung dakwah unggal peuting ceramah tadi isuk di Cileungsi ayeuna peuting di dieu peuting isukan di terminal Taman Jaya Tabligh Akbar insyaallah bahkan abdi mau balik ke Parung Kuda arek balik ke Indung ka Babakan Jati ka Rancalutung ka Cikanteh alhamdulillah tiap panggung abdi ceramah palawargi sadayana saudara-saudara mari kita belajar tahajud cek urang dina panggung dina begitu asup kana mobil cerik hate. Ya Allah abdi geuning karak bisa ngomong wungkul canjing praktekna boro-boro tahajud balik ka imah awak capek muka kardus mun dibahanan kitu oge pirak we henteu teh jauh geus janji deui da mere gula beureum jeung beas beureum matak ngeunahna jadi kiai teh didinya mang santri kudu daek jadi kiai teh kudu daek. Jadi kiai mangeunah hiji loba
Dulur, saya nyeritakan duit. Era ku Abah Haji Endang era. Dua, jadi kiai mah bisa monokun waktu. Tempoe tukang tani melak pare di sawah, berapa bulan nih kapanen? 3 bulan, 4 bulan, karak dipanen. Ajengan mah 2 jam. Biasana mun balik ngaji dina bagasi mobil, sok aya beas air karak saka rumah. Biasana. Biasana kitu nu geus-geus eta mah. Ah cenah urang dieu mah teu biasa, atuh biasakeun hor. Jadi akur sarerea. Hisab, abdi sok ngahisab diri dina mobil, ya Allah. Hampura dosa abdi Gusti, nepi ka imah, asup ka imah, buka pakaian kabeh di jero kamar, nangtung geus sorangan. Ya Allah, ini badag. Heuh awak maksudna. Baheula mah aing orok, ayeuna kunaon jadi aya kumisan, jadi aya jangotan. Ditunjuk ku urang teh, "Heh, Hilman Mubarok. Hei, Roma muda. Maneh ka batur sok ceramah nitaha de nyaram goreng. Sia sorangan can bisa ngamalkeun ceramah. Sing eling jang, ayeuna umur maneh geus 27 tahun menyarek kieu wae." Ikos ditu percaya. Heuh ngahisab diri supaya leuleus ieu hate. Urang teh bakal maut. Digotong dina pasaran, dianterkeun ka kuburan, diasupkeun kana. Ya. Cing sing ngeunaheun atuh. Diasupkeun kana liang. Ditincakan ku loba ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat rumah sahirup loba doraka mata kiji jaga sholat anu lima mudah-mudahan orang sing bisa istiqomah dina ibadah sholat. Ayo di dia kemari umi ker corona ker bulan taraweh ker bulan Ramadan taraweh di bumi apa di masjid? Masya Allah luar biasa hebat lah salut ke orang di rumah bener wanian berani karena benar betul tapi sepanjang corona ayo nukena di dia itu ayo Masya Allah luar biasa alhamdulillahirabbil dikenang dikenang tuh oh ajak-ajak atuh ai di dia mun taraweh nu laku nu imam nu gancang nu laun oh sarua palebah eta mah di parung kuda ge nu laku teh nu gancang bahkan di ditu mah aturan taraweh ditempuh heula imam imam bagian saja nawa imam ustad med wah lila balik baralik deui. Giliran imamna budak kora, buh. Pinuh masjid. Beres tarawih aki-aki limaan digotong. Atuh kolot mah serba salah dibawa gancang jantung beunang, dibawa laun tuur ngadeg-deg. Ari imam karak balik umroh, bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Cek jamaah Yasin. Atuh aing ngenong meureun Yasin mah. Malik ke tukang, Ji, Yasin, Ji, balik ya, ayo. Ya Allah, ya Rabbana, subhanallah, Allahu Akbar. Bunga apa ya, duh, biasa silaturahim ke dia aja. Alhamdulillah, alhamdulillah, mudah-mudahan atu orang sing jadi dulur dunia akhiratnya. Lamun pangih di jalan, di pasampangan, hoyong ditaros, abdi sering ke dia, ke Minajaya, ke Ujung Genteng, sering. Alhamdulillah, loba dulur di dieu, subhanallah. Ayeuna penak sareng Pak Kapolsek, sareng Pak Kades, kur muriang Kades tuh. Tinghang janung juga. Tinghang naon, pokona Pak Kades yang buru cager lah. Doakeun ku sararea, da kit goreng-goreng ge pamimpin urang. Naon sih, aing salah ngomong. Maksudna kadang-kadang masyarakat mah heueunya teh ka pemimpin, leuleutik kanan ka RT lah. Ulah sok ka goreng RT. Dalin kahayang manehna jadi RT teh. Dipaksa saumur hirup.
RTT singkatan riweuh terus. Alusna jadi goreng komo deui. Sok keur bantuan kamari panloba anu teu kabagian nya. Beak RT jeung kade sicarekan. Padahal datana lain, data ti lurah lain. Data 2014 diasupkeun ayeuna nu paeh loba nu kabagian. 2014 masih keneh balangsak, 2020 geus boga mobil. Meunang eta tanggana masih keneh balangsak, cita tangga tuh nu boga mobil mah meunang geuningan. Padahal baheulana mah sarua miskin. Jodoh pati bagja cilaka Allah anu ngatur kembae teu kabagian ge. Nu penting Allah nurunkeun rezeki anu loba ka urang. Amin. Ya Robbal. Sabab aya anu leuwih butuh daripada ur. Matak tong sok panasan ku milik bat. Tetangga meuli termos. Manehna anu ngagolak. Kuduna cai anu ngagolak. Tetangga meuli motor, manehna anu gering. Tetangga meuli mobil, diopna meuli di rumah sakit. Rugilah. Mending keneh urang mah lurus istiqomah, laksanakeun parentah Allah, jauhan larangan Gusti. Aya riwayat jelema panasan ye, Pak. Apal can, Pak? Apal can? Wah, rame ilalakuan ye. Rame ye pokona mah. Jelema nu panasan ku milik batur ustad deui. Aya usan sok panasan? Aya. Abdi teu minang panasan, lamun mobil teu make AC, panas ye. Baheula di daerah Cigoong, Cimas, aya tukang es. Tukang es channel bah. Salagi jeung pamajikan. Datang malam Jumaah, hujan ngaririncik, anjing babaung. Cik pamajikan teh, tukang daripada ngajedog di imah, mending keneh dagang ka ditu. Cik salakina ari sia boga elo. Manya dagang weah kieu. Cik pamajikan teh kituna, Pak, Allah nu ngatur rezeki mah sugan aya nu ngaborong. Cek salakina atuh hari kitu mah aing init yo. Bayangkeun geus isa kaluar nanggung es. Lamun kitu mah baso mie ayam ka harti para bapak. Tengah peuting mah mawa es, cik tatangga teh boga gelo jelema teh. Hukum bae ngaranana ge ih. Ihtiar gidi. Barang keur leumpang aya nu keur muludan. Yo cik tukang es tah. Daripada aing lempang awan umali nggak saya cenarek milu dagang di dia ah sugan wae anu ngaborong. Ustad keur ceramah jeuk ajengan para jamaah sadayana saha jalma anu daya kana pakohkeun sebagian harta jangga gungkeun kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad, maka eta jalma bakal dipanginyinkeun gedung di alam surga. Wah kada ingin ke tukang es. Cik tukang es tah rada genah ya keterangannya. Daripada aing dagang eueuh nu meuli, bagikeun lah sama tiris dagang wayah kieu cenah. Balenyong kana panggung nginyem mic ka ustad. Para hadirin, abdi tukang es. Bisi hayang es tuh mangga gratis. Wah, jamaah ngadenge gratis mah atoh. Burung-burung tup top mangkok parupeu sanok leungit. Tanggungan tinggal sabeulah. Kaliyek cek tukang es be cilaka. Aing kumaha dagang isukan, wah alamat dicarekan pamajikan ieu. Ah, kembali ka palang balik we. Pamajikan meureun geus ngadagoan teh tadi. Noong tina erang-erang panto, salaki balik mau tanggungan sabeulah. Cek pamajikan, alhamdulillah Gusti, geuning ari ngawaro maka pamajikan beak dagangan. Pasti mah waduh. Asup ka jero. Dibagiakeun. Biasana ge tara. Aa tos uih. Capek henteu. Bade kopi, bade centeh, bade naon sok nyarios. Mumpung nyai di dapur ye. Geus salakeun ah dayangna naon euy. Ieu lah kitu sok nyarios bari di lapan ka sangna unya ah teuing. Da pasti mah waduh. Lila-lila meureunan salakeun teu mikeureun duit wae. Ce pamajikanna, ieu kumaha teh dagang teh Kang beak? Alhamdulillah tu geuning mangkok ge areuweuh. Nah di kamanakeun cenah. Dijual jeung mangkokna. Lain nyi lalakona kieu tadi teh ya ustad ngomong. Cek ustad lamun aya jelema nyodakohkeun sebagian harta jangga gungkeun kelahiran Kangjeng Nabi, ku Allah dipanginkeun gedung di surga, akang teh mikir.
Di dunia orang macan puguh kajian atau gedung. Takang teh geus boga gedung di surga nya ayeuna teh. Cik pamajikanna poe gelo sia mah. Lain gelo geus ditebusan ku SBA kabeh tadi. Cik pamajikanna becilak ka salaki aing bener-bener. Kitu sote batur ka urang Kang. Urang mah jelema teu gableg sia teh sing mikir geura. Beak dicarekan. Cik salakina arek ngemek heug, arek punung heug, arek nyarekan mangga Akang rumah saya salah, tapi Akang geus boga gedong di surga. Maneh mau diajakan. Yeay. Make yeay segala. Pamajikanna geblung ka kamar, cepret dikunci. Tong asup sia. Moal yeay. Cek salakina. Cicing salakina nongkrong. Jam 11 peuting datang sebah. Assalamualaikum. Saha di luar? Eta di jero saha? Boa gelo sama teh cenah. Asup teh tadi kunci. Heeh cenah. Asup sama teh. Saha cenah itu di mana itu? Tumorojog tanpa harapan peuting-peuting. Ih hampura kasep jang. Bapak teh ti isuk leuka burit dagang coet. Teu payu hiji-hiji acan. Beuteung lapar nepi raku aing ngahakanan coet. Katempo imah ieu mah sakeneh caang, bapa terek balik teu menang duit, pasti dicarekan ku indung budak. Lamun anjeun rido, abah terek milu ngenong di dieu sapeuting mah. Jeung hayang dahar teu kuat lapar, ceuk tukang coet, ceuk tukang es, duh aya we. Aing keur parusing teu deuh aing mah. Datara ka palang, Pak. Niti semplek lincak. Beda jeung urat beunghar. Urat beunghar mah lempang duit. Geus urat ripu mah ripu geus. Cik tukang es, aduh aing mah macam-macam wayah kieu cenah. Duh. Aye teh diasupkeun heu karunya. Aye diampihan beas kur saleter-leterna jang isukan. Kumaha cenah ieu? Ek bebeja ka pamajikan pan keur pasea. Kapaksa ka dapur nyanggu ku sorangan nyamel saaya-aya lauk daun hui ngamulyakeun ka kasemah. Beres sebah hampuranya sing rido pokona mah abdi lain teh hayang ngabahagiakeun ngan abdi mampuna sakieu ieu teh sabenerna mah beas jang isukan ieu teh kudu dibejakeun mah ngan sabab abah lapar kembalilah abdi mah gampang isukan mah rek ngajual-jual sepatu bot naon lah pokona mah sok bah mangga geura tuang cing tukang es atuh sareng mangga tras di mana rek tuar tawar tempo heula sanguna mahi apa moal. Pan urang mah mendahar di galengan geuning anu ngaliwat. Waya dieu. Mayoran. Bahasa urang dieu mayoran. Cik urang itu mah botram. Tempo sanguna mah himoal. Kang dahar atos. Hayo dahar atos. Aya peuteuy. Hah? Peuteuy. Sia kumaha mun sanguna sapiring deui eta. Kawiwirangan. Dahar eta tukang coet bak. Beres dahar abah. Atuh ayeuna mah geus penting mangga abah gara istirahat, hampura abdi ge bade istirahat. Asup eta tukang coet ka gudang dauh di kamar istirahat di dinya. Ieu riwayat, gancangna riwayat. Jam 3:30 mulai kajadian. Tukang coet beuteungna panas. Samal loba teuing. Seuk eta tukang coet aduh. Kumaha yeuh? Di jero eueuh kamar mandi rek kaluar teu apal jeba hujan mah nyengisingna calana wah ka dapur meunang baskom maksudna rek duk di dinya isuk-isuk rek dipiceun maksudna mah rukutuk we di dinya nyaduk reup sare datang subuh gidi ka cai mandi wudu salat subuh beres salat subuh amitan ka pribumi kasep. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narima keunana, hampura bapa geus ngaririweuh. Milu sare ngadon disuguhan dahar, mudah-mudahan Allah ngabales kana kahadean anjeun, imma di alam dunia wa imma di akhirat. Ceuk eta tukang coet, diaminan ku tukang es. Amin. Leos init. Poho duk teu dibawa.
Jam 5 can ka ame jam 6 jam 7 kan tawang teh pamajikan anak. Keur mah eukeur ti penting teh akur gara-gara es beak teu pugu. Kari-kari meureun ngameuduk. Cek pamajikan ari sia ku teu mikir hirup teh. Naon ieu teh ngamek we ngamek. Lain ngamek-ngamek atuh da. Urang ka dapur arek masak beas eueuh di kamanakeun sia. Jung ieu singet dok ibadol di luar sia teh geus budak sia mah. Beak salakeuna. Dik salakeuna teuing aing mah teu ngising saha kitu. Hay eta singet naon atuh? Atuh urang teangan kuduaan lah teangan. Di gudang aya baskom. Iya. Iya naon iya cik pamajikanna. Iya cenah penting teh aya semah, beas anu jang ayeuna teh ku Akang teh dipasak da karunya yang ngendahar. Terus dol ngeureun di dinya. Cik pamajikanna sia nu nyuguhan wayahna maneh nu kudu miceun ayeuna. Cik salakeuna kumbaya tulah piceun-piceun kumbaya lah anu di digoreng mah tuh. Cokot ku salakeuna. Begitu rek dipiceun cik pamajikanna kela tenang. Memeh dipiceun ieu memeakeun kapanasaran we. Tempo heula. Cik salakeuna najis mun pu waduk. Ameuna ge wauh waduk. Tempo heula. Da sieun teh ku pamajikan nu masa salah ek ditempo sieun rewas dikodok. Set geup. Begitu diangkat ternyata para jamaah rahimakumullah jerona sanes waduk tapi emas batangan. Alhamdulillahirobbil. Neang ustad rewas. Aya naon mang? Kieu tad penting teh urang teh ngabagikeun es tetang samah kieu. Cek ustad, oh mang, lamun amang iman ka Allah, percaya kana alam gaib. Eta nu datang penting teh sanes jalmi. Eta malaikat Allah diutus ku Gusti Allah jang nguji iman anjeun. Anjeun jelema teu boga tukang es heureut pakeun pungsat bahan dieu eueuh ragap teu aya. Boro-boro jang beli mobil, boro-boro jang nyeun imah, jang dahar sapopoe ge koreh-koreh cok belaan ngabagikeun es ka nu muludan. Janji Allah jalma anu ngaluarkeun harta jang ngagungkeun kelahiran kekasih Baginda Muhammad. Maka eta jalma bakal dijamin di dunia jaga di surga bakal ngehiji sareng Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal. Jadi nu penting teh malaikat nguji iman amang. Es beak deur ngadon ngising tuh jadi emas, kembae bau caduke emas. Cek tukang es alhamdulillah atuh tad ari kitu mah tah jang ustad sapotong geu ustad dibare sapotong. Di jalan ustad mikir. Cek ustad kala. Aing can ngarti cek usah dia. Tukang es ngabagikeun es datang semah disuguhan dahar tuluy ngising jadi emas. Tukang es aing ustad. Ah naon hesen aing nyin acara semah sina ngararenong sina ngararising. Panasan ku milik dur nyun acara tablik akbar memeh kiai inti semutan heula para hajirin sadayana abdi teh menang kabungah kamari ngajual sawah mata ngayakeun tablik teh kieu maksudna bisi anu tebih bumina anu urang surade atanapi urang mana wios teh kedah uih abdi tos siapkeun tempat khusus kanggo anu tebih mangga bade tuang wayahna kedah saep atawa tuangeun ngahaja kanggo tamu sok saepkeun mangga. Nah lamun tengah peting hoyong ngising kumargi ayana nuju sesah cai teh. Nah baskom we wios ken kumarudak santri di baresan lah doek nurutan tukang es maksudnya mah nungenong 15 orang nungising 10 orang ini pahang di imah itu isuk-isuk ustad ngomong tuh mah kamu te cipu majikan naon kamu te ih mama teu ngarti. Allah mah maha sagala-gala nama. Apal dongeng tukang es riwayat anu kamari menang emas? Heeh. Maehna mah sabaskom. Urang mah 10 kabeh jadi.
Sok mama harik meli sawah di mana, harik meli emas kumaha, harik meli mobil naon sok ayo. Cek pemajikan buah stres haki orang. Coba cokotan hiji-hiji dak. Cokot ke barudak. Tuh tingali. Saksian ku sararea, cek ustad. Tingali. Mal bohong ustad mah tempoh sararea, tempoh. Begitu di ek dibuka sieun kawirangan nurutan tukang eta tukang es. Tempoh. Set. Gep. Mejer meneng-meneng Gusti peteng atenera. Mejer meneng Gusti peteng atenera. Duh. Nah geuning emas nang ora keneh. Panas. Heeh, ya teh dah. Hayo hasil muludan jaga salat anu lima. Hasil muludan ulah sok panasan ku milik. Hasil muludan lobakeun maca solawat. Hasil muludan hayu urang muliakeun anu jadi indung bapa. Indung tungur hayu bapa tangkal darajat, indung anu ngandung bapa anu ngayuga. Moal aya urang tanpa anu jadi indung bapa. Leres kitu? Lamun urang ngamuliakeun ka indung bapa, pasti anak urang bakal ngamuliakeun ka urang. Tapi lamun urang wani culangung, wani molotot, wani nyentak, wani ngusir, naudzubillah ka indung bapa, pasti jaga anak-anak urang bakal wani kitu ka urang. Komo anu jadi indung, disiksa kuno jadi anak ti keur nyiram keneh. Ibu waler sing tarik, ibu keur ngidam ripuh henteu. Atuh kunaon nyendei-nyendei. Tengah peuting jam 1 meujeuhna ti brasare utah uger bari teu kaluar nyeri kana dada ceuk pun bojo da abdi macan pernah reuneuh pun bojo nyaritakeun tengah peuting urang dihudangkeun aya-aya bangun dulu naon geulis ieu jeje heuh kunaon yang paes ti ucing mungkin gede beuteung mungkin berat. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah ngaluarkeun anjeun tina rahim nu jadi indung anjeun la ta'lamuna syai'a teu nyaho naon-naon. Matak lamun aya budak wani molotot ka indung bapa wani culangung ka indung bapa. Kaluhur moal sirungan, kahanap moal akaran, hirupna moal barokah, hirupna bakal susah, hirupna moal bahagia. Na'udzubillahi min. Bayangkeun jadi indung keur bubureuyeungan baheula. Ari indung anu ngandung Abah Haji Endang nu bageur. Aya jawab batu ayak gitu balikan deh kelak ari indung anu ngandung Abah Haji Endang nu bageur ari bapak nu ngayuga bapak kades anu keur gering. Ari indung eta nu melenung ari bapa anu ngom moal aya urang upami eta ya ibu rama leres kitu duh 8 bulan ngakandung tapi indung tepundung ibu da geus takdir tinu nyeri naka langkung langkung aduh Gusti anu agung rek nangkarak sieun bapa budak naik rek nangkuban sieun budak penyet nyengikir barat sabelah lamun lempang jika mawa termos disiksa nu jadi indung ku nu jadi anak umi jawab sing tarik keur ngelahirkeun nyeri henteu wajar rek teu nyeri kumaha asup 2 on keluar 3 kilo. Allah muarido ka hiji anak lamun eta anak teu meunang rido tilu jadi indung bapana. Mata kasep geulis lamun hayang berkah ilmu berkah harta koncina eueuh deui.
gera mumule nu jadi indung bapak mengpeng ayah keneh gera penta duana gera penta hampurana cenanges eueuh ajengan sing mineng ngaduakeun sing mineng jarah ka makam nu jadi indung rombing fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mudah-mudahan Allah ngahampura kana dosa indung bapa urang, amin ya rabbal. Mun aya keneh sampeurkeun gabrug indung urang, emak cik indungna naon hayang hape emak. Ih siapa lamun ka bapa kieu sampeurkeun bapa urang gabrug cekel tuurna sing pageuh. Naha kudu nyekel tuur? Sabab ieu tuur gede jasana keur nyeun urang baheula. Bayangkeun mun eueuh tuur ripuh meureunan. Gusti nu agung. Mata geuningan dina qasidah, dina qasidah. Ibu wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi. Halo, ba anak kenapa? Aduh, masya Allah. Keun we da hayang boga anak teh hese pak batur mah yang boga anak belaan dudukun belaan tatama nu loba anak mah kudu syukur ka Allah alhamdulillah loba anak aya nu can gaduh murang kalih mudah-mudahan berkah berkah mulut berkah selawat sing enggal dipasihan keturunan pan sok kitu geuning anu di haja-haja matara jadi anu saliwat cok jadi heh peplakan gitu. Mentak beda na pilkada jeung pilkab teh di dinya. Ai pilkada ai pilkab mah di mana poho sok jadi. Pilkab beda jeung pilkada, ai pilkada mah di mana jadi sok poho. Sakitu beda. Oh, da teu poho kumaha pan lain nguruskeun saurang meureunan. Lamun bupati sa kabupaten, mun gubernur sa provinsi, leuleutik kanan urang jadi RT we atawa di imah we nguruskeun anak pamajikan, da pusing pak. Jadi pamimpin teh tegampang masya Allah. Matak doakan para pamimpin, timimiti RT, neka pucuk pamimpin paling luhur, sing diberikan kekuatan, bikin mawa masyarakat Indonesia, baldatun toyibatun warobun, gofur. Anak urang sing saroleh, hayang anak soleh, bere nami anu sae, dua bere pendidikan, anterkan ka imah kiai, seueur pasantren di dieu ibu seueur. Alhamdulillah bawa ka imah kiai ajengan nitip anak abdi pang benerkeun salatna pang benerkeun ngajina pang benerkeun maca kitabna tah beas sakarung jang kiai pernah kitu encan balik deui kiai nitip anak abdi pang benerkeun ngajina salatna baca qur'anna tah rokok jang kiai sasalop pernah encan keneh geus tong balik deui. Syuk-syuk budak bebeja, mah yang meli HP, jangan naon sih teh, main game, tah 1 juta, tah 500 ribu, ningang burit, mah cek Pak Ustad, tahudunan main listrik, sabaraha, 10 ribu sebulan, bejakan ka kiai, kok selain jeng dulur gitu, lain masalah dulur geblek listrik bayar, anak urang mal manfaat ilmu, na lamun guru, na diantep. Sok sekali deui ti ayeuna wayahna sing nyaah ka kiai, sing nyaah ka guru-guru urang nu aya di Korea ieu. Da anu bakal ngurusan mah eta nu guru-guru nu di dieu, da abdi mah balik ayeuna oge. Sugan urang dieu maot, ajengan aya nu maot. Wah, naon jauh-jauh urus maot ka dieu. Di dieu ge loba ustad ajengan eta nu kudu dihargaan mah, anu kudu dimumule mah ustad ajengan anu ngabimbing urang sapopoe di ieu kam. Sok ustad eueuh anu maot riweuh pak abdi ge di lemur sakalian di lemur gitu menusu muru dan kieu anu maot masya Allah budak santri nelepon anu maot teu kembay maot mah lain kitu ieu can diurusan
Geus dimandian. Encan ari usan kamarana. Panu hiji ngaji aa ka Banten. Kumaha tuh? Kiwalah nginyem setiem. Jadi saling membutuhkan lah. Mun butuh ka ustad, ka kiai, ka ajengan, ka santri, geura mumule ku urang. Supaya ai dimumule mah pan ustad ge ngajar anak-anak urang meureun gagah. Ari ku urang dibere duit, dibere rokok mah, Pak Ustad lumajeng ka komeser beas. Woi, bakal dicirian anak urang teh. Maju. Sok baca. Alif tong kitu atuh. Alif kitu. Semangat pan, wudu di saselop. Alif. Alif. Ba. Seminggu torek budak. Semangatna beda. Pan guru-guru baheula mah garalak, Pak. Umi pasti jeung Abah pasti ngalaman lah galakna guru baheula. Memeh aya HAM, hak asasi manuk. Baheula mah heureuy cepret. Elek-elekan gebot, salah cepret. Baheula baca ceuk guru teh. Ai giliran maca Al-Qur'an tengah-tengahna anu ribulu dan beureum ning bah surah Al-Kahfi wal yatalaf eta paling hese diucapkeunana po wal yatalaf pop baca da gugup wal yatalaf pot jebet aing kutu tunjuk tina awi balik ka imah bebeja ka kolot pak eureun ngaji teh sukan mah kunaon sia eureun galak guruna cek bapak galak kumaha itu tangan dede digebot tuh guru cek guruna isukan jeung bapak teh angkeun bapak teh angkeun pak tuman guru galak gitu mah syuk-syuk aing ka imah ustadna pasti gelut aing nu begitu teu nepi teh eta kunaon budak make digebot leungeuna cek bapak cek ustad hampura ji pan saya teh keamanatan ku di dinya lamun budak ente teu bisa ngaji urang disalahkeun di dunia di akhirat bakal disiksa. Batur ngaji der elek-elegan merosotkeun rok budak awewe. Jadi cepret ku urang hampura ji. Malik bapak ka urang molotot. Oh kitu. Jadi rek kitu sia ngaji. Kadisya. Amal pak balik ka dieu sia. Moal balik ke pak kembaik balik kitu. Borong-bong aing lompat. Curik di kebon cau sorangan. Heueuh ceuteh nya juga galak harita mah. Tapi ketika ayeuna masya Allah, lamun baheula guru henteu tegas, henteu galak, wallahu alam teuing jadi naon ayeuna meureunan. Matak guru mah galak ke tandanya nya ah ulah sok di bawah hat, ulah sok baperan. Ustad ngabahas di musola kasinggung, ustad teh nyinyiran aing eta mah. Ih baperan sia eta mah. Giliran di gorowan rutinan pengajian, ibu-ibu perhatian. Ayeuna teh pangajian sok gera-gera dongkapan sabab ieu kawajiban nemal di imah eta oge aing nyaho peuting ieu pangajian ngan lain teu hayang datang da ustadna kitu wae jadi nyalahkeun ustad salahkeun diri sorangan mudah-mudahan urang sadayana sing netepan iman Islam istiqomah dina akidah ahli sunnah wal jamaah istiqomah dina sholat anu lima waktu istiqomah dina ibadah iman takwa ka Allah subhanahu para jamaah sadayana 2 jam kira langkung abdi ceramah terakhir sapameh turun abdi bade nguningakeun keamanatan kubur dudak santri iya aya cai ruqyah cai hikmah tos dibacakeun manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah wa nurani tos dibacakeun ratib al-atos tos dibacakeun hijib syakron diantawisna bisi aya nu teu damang atanapi murang kalih panas wae atanapi letahna kurang capetang atawa boga mitoha galak atawa boga pamajikan cerewet misal ta ieu tiasa dianggolanong dieueutkeun setengah diibakeun setengah atawa dieueut sadayana mangga cai ruqyah itu barudak santri nyanak cayana dipalih ditu anu bade abdi sedekah ka para jamaah ngan jamaah ge kudu sedekah ka barudak sabotolna 10.000 jang pembangunan pasantren di Parungkuda hiji jang ka pasantren 2 arek dibikeun ka jelema anu sangat membutuhkan sekali
hasilna teh hiji jang pasantren, dua rek dipasihkeun ka jalma anu butuh pisan ku ieu ajis nyaeta pun bojo di bumi. Oh kadinya. Kitu maksudna teh ieu bilih peryogi kanggo lanong, kanggo anu teu damang, kanggo murangkali supaya bageur soleh. Itu si bacakeun hijib, itu si bacakeun manakib jawahirul ma'ani, jawahirul saniyah, mangga anu bade urang kurilingkeun sakedap sarta acan lungsur bari sami-sami maca solawat anu entos kenging botolna engkin tutupna dibuka. Naon maksudna? Engkin di mana guru urang ngadua, sok sami-sami ngadua, buka tutupna engkin tutupkeun deui. Para jamaah sadayana, tabuh sabar teh ya. Langkung, oh ya mohon tuh tos tabuh 12 kira langkung beren 2 jam ngaji mah teu kudu lila nu penting ngarti can komo encan mah percuma deh terus ngeloge naon engku suka lo sari lila ngarti henteu geura ieu mah silaturahim we silaturahim anu masih keneh panasaran misal hoyong kenal mangga budak pemuda para panitia mangga di add dina Facebook Hilman Mubarok Roma Muda atanapi sahabat AA Roma Muda. Bilih bari naroskeun masalah cai sareng masalah ceramah, abdi yakin ceramah abdi loba salahna daripada benerna. Abdi yakin ceramah abdi loba teu eucreugna daripada benerna. Nada ridho dunia akhirat, menta ridho dunia akhirat bisa abdi loba salah, ulah digugat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mun aya benerna tarima ku hate amalkeun, mun aya salahna anggap we kabodohan sim kuring jalmi biasa. Mangga urang edarkeun cai sami-sami solawat. Tim Hajir Marawi siap. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. البدر علينا فاهتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ngaturkeun nuhun ka para jamaah anu tos sedekah. Mudah-mudahan hartana dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Sakali deui nedah dihapunten dunia sinarang akhiratna sing ridho kasadayana nya. Sakitu nu kasanggakeun hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.